Sampurasun palawargi sadaya nya, wilujeng wayah kieu sore girimis saeutik tuh. Nya. Aya nu namina ayat, aya anu namina uyut. Aya petuah ayat, aya petuah uyut. Petuah uyut pepeling keur diri urang pikeun apal jalan pangbalikan, sami oge kitu. Ayat pepeling keur urang apal kana jalan pangbalikan. Ayat sareng uyut sina sumurup ka diri urang pikeun jadi eunteungeun keur jalan pangbalikan. Kumaha pepeling ti uyut, kumaha pepeling ti ayat. Sina aya dina dirina sub sumurup pepeling ieu apal kana jalan pangbalikan, apal kana purwadaksina, apal naon arti dina kahirupan. Sina surup sumurup kana awak, sub sumurup dina.